Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu Yelija anu kusim kuring dipika hormat sareng rerencangan sadaya anu kusim kuring dipika cinta. Puji sinaran syukur urang panjatkeun kehadirat Allah Subhanahu wa taala kanggo sagala limpahan rahmat jeung hidayahna. Tilap oge shalawat sinaran salam urang panjatkeun ka junjungan urang sadaya nyaeta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka keluargina, ka para sobatna jeung urang salaku umatna nepi ka akhir zaman. Amin ya rabbal alamin. Tepangkeun sim kuring Fitri Ilya ti kelas 11 MIPA 2. Di kesempatan ayeuna sim kuring teh bakal ngadugikeun biantara tentang gaya hirup sehat di pandemi Covid-19. Sapertos ibu sareng rencang sadaya ayeuna dunia teh keur gempar kadatangan wabah virus corona atawa nu sering disebut Covid-19. Tak aya nu pernah nyangka urang sadaya bakal kadatangan wabah virus corona atawa Covid-19. Ayeuna geus jutaan jalma di dunia anu katular Covid-19 sampikeun loba jalma oge sampikeun ka jutaan nu maot gara-gara Covid-19. Namun urang embung katular sampikeun ka maot gara-gara Covid-19, salah sahijina urang teh kudu nerapkeun gaya hirup sehat di pandemi Covid-19 jiga ayeuna. Gaya hirup sehat di pandemi Covid-19 ayeuna teh penting pisan. Sangkan awak urang teh sehat jauh-jauh ti nu ngaranna katular Covid-19. Gaya hirup sehat di pandemi Covid-19 ieu loba pisan kagiatanna nu ku urang bisa dilakukeun. Tapi nyaeta salah sahijina ngajaga kabersihan, konsumsi buah jeung sayur secara rutin, jeung olahraga. Ngajaga kabersihan teh penting pisan. Komo ngajaga kabersihan awak jeung ngajaga kabersihan leungeun. Ngajaga kabersihan awak teh urang kudu mandi secara rutin nu bersih make sabun. Nu teu kalah pentingna nyaeta urang teh kudu sasering mungkin ngumbah leungeun make sabun sing kabersih. Atawa lamun urang keur di luar ruangan atawa keur aya kagiatan di luar ruangan, urang teh bisa mekal nu ngaranna hand sanitizer ambeh leungeun urang teh tetep bersih. Sacara rutin konsumsi buah jeung sayuran. Buah jeung sayuran teh sumber vitamin anu dibutuhkeun ku awak urang sangkan awak urang teh tetep sehat. Nu terakhir olahraga. Olahraga teh penting pisan soalna kakuatan fisik oge di pandemi Covid-19 ieu penting pisan. Sangkan lamun urang boga daya tahan tubuh nu kuat, nu alus, jadi si panyakit oge moal bisa asup ka awak urang. Ku kituna hayu urang sadaya cuang nerapkeun gaya hirup sehat di pandemi Covid-19 ieu. Mun sakitu biantara ti sim kuring hapunten bilih aya kalepatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.